lobanya karena kotoran hewan, karena kalau aya gaji, karena kalau aya arang sekam, aya hewan, nah upami nitro padat mah itu bisa ada bahan-bahanna. Nitro padat mah sami sareng ngadamel kompos. Sami sareng ngadamel kompos, tapi bahannya langsung simpel. Upami kompos mah tadi kan bahannya teh aya tai domba nya, karena kotoran hewan, karena kawis aya tai ragaji, karena kawis aya arang sekam, aya hewan. Nah, upami nitro padat mah teu kudu ada bahan-bahanna nu kaheje teh aya